Ahlak Nabi anu mulya picontoheun jeung sadaya sangkan hirup bahagia di dunia di alam ukhra. Sapalihna sok isinan dina rupa kaaunan tawadu ahlakna sopan kana sendal sok ngaputen kana ancuk sok ngerodan kana domba sok marasan kabojo sok ngakhodaman kana fakir sok resepan. Di mana aya nu sakit Nabi mah sok kuat indit tara make ngusapirit ngalongok jalma ririwit tatangganu kamautan Nabi sok ngiring nyolatan deras sok ngiring ka makam janten hasir nakirotan tarangahina nu tara make sindir sampir rek nyarios sok dipikir paur handeuh di akhir jalma anu